sarang dangu sarang acara matu dongeng enteng pangbeberahan Mang Jaya sapara kanca bade neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangkot si dempet si jago rangkot karangan Mang Otang ayeuna teh para mitra nincak bagian ke-27. Palurah ge geus apaleun eta teh mah ti kene dulurna. Nya eta incu lanceukna teh para wargi. Atuh geus kitu mah sabada palurah jeung ambulura. Harita ngabandungan dongeng jeung lalampahan lalakon nu jadi anakna. Mun ngaakibatkeun tenah kitu anu jadi pucuk ti girangna eueuh deui iwa ti si Koswara. Harita para mitra sadaya atuh, palurah ngacumarios bari istighfar. Astagfirullahaladzim, kutan kitu lalakon si bangsa tehnya. Apa saur palurah para mitra sadaya tekung silami palurah sasauran. Lain ke di mana si Ujang muli mulang ka lemburnya. Oh ma, carioskeunnya ka aki Ujang, ka pun lanceuk. Di aturanan linggi gitu kan ieunya aya perlu nu dibadamikeun gitu. Omat caritakeun nya Ujangnya, omat kasepnya pang caritakeun ye lantaran penting pisan pugu. Mangga, mangga insyaallah tangtos didugikeun ku abdi ka pun aki, ku alon harita ki dempet bari tungkul. Ayeuna mah ieu we ayeuna urang heureuyan. Kumaha hidup sapertina lamun teh ama aya jodoh kanyikania kira-kira nabogo? Menitog moal para mitra sadaya tilura. Nanya kaki dempet harita. Kakadapan nasi dempet harita tetului mikir jero haten. Lain babad lain pacing lain campata kuduna. Lain babad lain taning lain kadinya aduna. Ikumah putra metalurah dihimpin dege putra menak anu gaya alias bunghar ari aing oh saya wejeng tiit milik-milik pasir jog-jog meri buah loa cecenet nyane kiara jauh tanah kalangit aing lamun dipapanekeun sarang anjeun kuriak ke lamun geus ngajodoh ka aing heug manehna nejeh ka aing bisa ku nahenteing nyerina keur direh hate aing. Sanggeus mikir dibulak balik dibeueung diutahkeun mikir kitu terus kedalisan. Kumaha jawabanana? Si dempet ngajawab kieu. Kalintangan nuhunkeunana abdi ditaros ku mama sareng ku ambu.
mengabdi teh ngarumaeus keme jami walurat jami miskin gaya pisan kagaduh abdi teh sareng katiasa kumaos abdi na jami bodo balilu kukituna langkung saya milarian diwe kami sanis kami pinangkin mikira-kira loyong sareng deui papada sami atanapi mun wajah teh ka wajah deui sim abdi mawa jami kokoronya so malarat rosa jami teu aya katiasa kujut atu palurah jeung ibu lurah ana ngabandungan jawaban kitu tu siden teh kalah ka garumu jeung we damelna nya ngaremut harita teh harita teh harita para mitra anjeuna ngemut kumaha carana kumaha akalna sangkan ieu dua barudak kudu jadi loma heula najan gancang ari pincang tangtu moal aya pihasileun tapi kudu cenah nete taraje nincak hambalan aya paribasa moal bogoh mun teu wanoh keun sinawa wanohan heula sanajan kenor ari ngagemol mah aya pihasileunana daripada gancang pincang keur kitu dur sora bedug ti kaanggangan atuh harita ge kadenge sora kohkoh anu teu sabaraha jauh ti imahna palura palura engana ros ka siden teh kumaha Ujang sok diajar sholat ti paguron atuh kantenan we mama teh jadi diajar agama teh diajar silat bela diri atuh bisa gedengin ti silat jadi diajar sholat antara sholat sareng silat teh dua mana jadi pajeng mana pergi dua mana ge pergi pisan eta tidak pentingnya nu hiji mah kasebutna wajib sedengkeun nu hiji deui nu mangrupi silat eta ge kasebat kana hartosna mah hukumna mah teu aya namung nya kitu we minangka kanggo jalan ngabela diri mama ngabela diri tina sing sakur kajahatan-kajahatan setan-setan nu aya di dunya sedengkeun ari salat akan ngabela diri tina sagarupi setan-setan anu salilana ngagoda ka diri urang anu memang teu katingali ku urang mama sakitu janten di pasantren teh rupi-rupi di padepokan teh rupi-rupi elmu teh sareng sajabina ti eta sareng nu sanes-sanesna deui mama welerasi dempe aya harita teh atuh barang ngadenge caritaan si dempet kitu mama lurah nyarita-rita lamun kitu jung geura kacai atuh kubeulah kidul aya pancuran geura caina herang ngagenclang disirek manis sakalian tuluy we ka ditu salatnya ditajug we tuh ke mama yeuh lain ngajurung laku ka hidepnya Bangga mama saura si dempet teras amitan heula ka bapa jeung ibu lura jung cengkat kaluar ti tepas rek moro ka pancura paruah surti nu dimaksud ge ieu pisan cenah ari hayeuh hareupeun kolot bisa cenah era terus we ngagerowan mojang nyaeta nyikan pinangan tir katajug nu pernahna kiduleun bumi palura bring atuh nyikania ini teh ngajajaplah harita teh si dempet kacai margi teu acan terangin tempat-tempatna sapoe dua poe mah ieu dua japati teh teu pati akrab gaweulna maklum atuh si dempet gede ka era ka awewe lantaran di lemburna ge paling gaweul teh jeung babaturan pada-pada budak lalaki jeung kupada budak angon tukang ngari tapi sanggeusnya dua katilu poe mah si dempet daek ngadongeng kanikannya mulai habari tepelepek segala ditanyakeun dina urusan pagawean anu jadi bapana atawa lurah sinan barang malah si dempet teh atuh harita atuh kira-kira disenangkeunana ku palurah jeung ibu lurah oge kunyikania da puguh aya pikir kadua leutik nikania mah kasih dempet margi si dempet teh cenah para mitra kacida pisan gede jasana teu kinten gede jasana cenah ka diri nimas kana
Bisa kumaha henteu ingguyur jeung ngarasa kacida wiwirangna. Lamun seug anjeunna nepi ka beunang bijadabah kahormatanna ku ngaran Cikoswara, hiji pamuda baragajul nu teu boga pendirian jeung pendidikan nu hade. Kacaritakeun para wargi dina hiji poe. Keur waktu Jang Badrun bade salat duhur, nyaeta manehna abdas heula teu kanyahoan jol aya nikania Dede Heman. Tukang Jang Badrun bari trasnar. Narita para mitra sadaya atuh. Nikania Dede Nehnyaman bari trasnaro. Kan, kumaha di dieu teh ngaraos betah atawa pinuh teu? Ditanya kitu ku nikania harita keneh si dempet langsung ngajawab. Atuh kan tenang we, tujuh betah mah. Dungdungan, melihat utami rasa lenangan mah. Akan tetap jadi cita-cita yang jemput penggawa desa we. Ngabantos ka tiang rama cumun di dieu di sinan barang nah jantan polisi desa atawa jantan naon we lah cek paribasana tukang tugur di balai desa oge atu cikikik nyimojang teh ciri berita tawuran kieu atu anak itu mah tugan aya ngiliti ka abot pangintenya urang dieu acan api tinu sana kelemur kan mitania naroskina bari jeung panerosna para mitra harita mantep bekas si dempet maksudna mah para mitra bisi-bisi bua-bua si dempet aya nu katingkut ku awewe sejen ti sejen lembur atawa kanyojang sejen salian ti diri ngaco heula para wargi ngaco sadaya harita para mitra sadaya si dempet tuluy manehanana nyarita kumaha atunya cek si dempet para wargi sadaya si ari akang ulah kumaha-kumaha mangga we tuh carioskeun kang nah leres akang teh kapincut kumajang urang dieu urang cinang barang. Harita para mitra si dempet tuluy ngagereneng jero hate. Duh, ditah. Salah ah, meninggap cabalaka we aing. Naon gunana di dinding kelir di sinang siloka bari nagu. Duh, alus lamun aing blak-blakan. Geus ngagereneng kitu pok weh si adempet kedalisa. Aya, mawi oge. Sabada akang aya dieu gemur di sinang barang si horeng sinang barang teh geuning sanes sae tempatna nu matak pikabetaheun oge mojang-mojangna dugi ka raras-raras matak kapincu
Ayah sabada akang atuh kukurilingan di lembur. Si Horeng ayah hiji wanoja anu dugi ka ayeuna akang ngaraos kapincut ceuk paribasana. Peuting kapi eling beurang kapi cangcang. Ngadenge omongana si Dempet kitu harita kene Nyimas Kania rada oge ngagebeg. Lantaran paur bisi cenah mojang nu dipicam-cam teh atuh saha. Nah saha Kang, urang mana Kang? Urang lembur mana sok carioskeun ka abdi? Upami dicarioskeun kinten-kintenna moal nyeuseuk atanapi moal ngaraos ieu naon teh? Pokona mah moal nyeuseuk ka Akang. Nya moal atuh Kang, sok carioskeun urang mana Kang? Abdi mah hayang kenal ayeuna-ayeuna. Ceuk Nyikania para wargi sadaya. Bakatku hayang nyaho saha cenah mojang anu Kang nimbulkeunna si Dempet kapincut lantaranna ceuk pamikirna. Manehna usaha satekah pola sangkan mikat si Dempet tapi nepi ka ayeuna can aya reaksina. Ari ayeuna nyebutkeun cenah si Dempet kapincut ti hiji mojang urang sindang barang. Malah tadi nyebutkeun cenah rek usaha di dieu bari rek cenah amun ditarima mah jadi pagawe desa sok sanajan jadi tugur oge. Harita para wargi sadaya. Beuki ngalamun Nyimas Kania, pipikiranana kumalayang kadu anggang bua-bua aya mojang seje. Duh, kumanehna ditataan saurang-saurang babaturanana, sing sakur mojang nu aya di dinya, kabeh ditataan atu bua-bua kasih dadap cenah kasih waru, eta nu kasep anu ayeuna keur aya hareupeunana teh micangcamna. Sok carioskeun Kang, ulah asa-asa. Mana atuh. Janten saresna mah aya urang dieu nu dipiabot ku Akang teh. Sarta nya kitu. Hartosna mah upami ku Akang ayeuna nya di Baledog oge kalangkung. Atuh upami di Ludahan oge nya kalangkung. Rupi jenenganana cenah eta teh tina huruf kap. Tungtungna alif. Cing saha kinten-kintenna harita para mitra sadaya atuh para wargi sadaya anyikania nyerengeh gumujeng bari teras nyiwit kana panangan jang Dempet. Ning ngajeletit nyiwit nage cing mangatu sakali deui ceuk si Dempet semunyungkul. Nyikania jeletot deui nyiwit bujura si Dempet. Jerete si Dempet ngajerete para mitra sadaya. Nyiwitna nyimojang beuki tari. Calik-calik atuh eunuh. Eta panangan ulah sinepalid ka mana karep. Bisi punung geura urang sagaranten teh. Engke janten icaleun. Moal kaduhung pami pajauh. Moal kaduhung abdi mah ngan bade disamat we saban waktos oge. Sina panas daun cepilna ceuk nyimojang harita teh para mitra. Si Dempet dibobodo rek diciwit deui. Ulah-ulah antum wae bilih wae ke. Anggur kupingkeun geuranya ye. Akang aya sisindiran kieu. Sok atuh Kang kumaha sisindiranana? Batu turun keusik naik. Kalapa tonggoheunana. Itu purun ieu daek kacida bogoheun nana. Kapinis ngarinum cuka, katari kolot kalapa dua. Jinis pada jinis musuka, bongan kolot pada dua. Kieu dinya Kang nya, abdi bade diwartoskeun ka Akang. Urang dieu nu bogoheun ka Akang teh ayeuna teh aya digedengeun Akang nuju nungguan. Margi pamegetna bade netepan heula sorat wae ieu. Salat duhur saha kinten-kintenna nya. Ceuk Nyimojang menikulu dengan pisan nyariosna. Mana tuh nya? Ceuk si Dempet, kepanangan si Dempet dicepeng ku Nyimojang. Teras atuh para mitra. Sileungeun si Dempet diteueulkeun kana lebah gunung sakembarang. Atuh karasa ku si Dempet meni geunyal jeung peungkeur. Da puguh parawan jekekan dea. Hate si Dempet meninggalannya para mitra
aya reuwas, aya resep, abong begerna can kaliwatan cenah para wargi sadaya. Cik paribasa itu ieu masih keneh galak sinong-nong. Ngaso heula para wargi, ngaso heula, ngaso, ngaso. Sete ieu teh asa name mama kapenak sareng luka sete. Tebih emak ti pali dituun sagaranten ti ujung genteng. Harita para wargi sadaya si dempet buru-buru we ka masjid. Da sieun ka papanjangan manehna rek salat zuhur atuh para wargi. Barang kurang leuwih meureun atuh harita. Si dempet kira-kira geus saminggu nganjangna di palurah Badra. Nya pisuka dekenana rek mulanga kalemburna. Pohara si dempet teh asa diogo-ogo ku palurah jeung ibu lurah. Kukitu teh mah pantes atuh saolah-olah mulang tarima ka jelema nu geus ngajait wiwirang nu jadi anakna. Malah tikeur leutik keneh kapan geus diraremokeun waktu harita teh Aki Badrun ngaranjang ka palurah. Jadi teu matak heran ayeuna tinggal ngaresmikeun sangkan gancang-gancang cenah meunang jodoh. Sedengkeun para mitra sadaya, atuh Aki Badrun oge lainna incu tegas eta teh. Jadi eueuh sifat dulur ngan meureun dulur sotenan, maklum cicingna lila di Aki Badrun. Tapi ku ayana ibu jeung palurah sakitunya ahneunana kajangna kajang dempet. Hari Aki Badrun mah teu pindah pileumpangan. Beda pisan para mitra jeung barudak-barudak sejen. Nah, bener. Ki dempet maksudna. Aya nu ngogo teh sok leuwih asa olo-olo jeung ogoan sagala ieu mah ieu. Sigana ditabeuh wae ku kolot-kolot nyikania ngajawab. Ai teu ditakwa mah cenah para mitra ngabedeb we. Siga teu aya kahaya. Komo jeung migawe pagawe anu dilarang ku agama jeung dari gamama siga nama jauh pisan. Es tuning ngatekun turut kana piwuruk nu jadi guru manehna teh. Cenah saur guruna cenah pirengadi teh omak ulah migawe anu maksiat nu dilarang ku agama jeung dari gama nu akhirna bisa nyilakakeun ka urang. Ta eta patokan jang Badruna jeung ongko kapan digawe cenah para mitra. Minangka para mitra dijieun murid kahijina pirngadi nama pirngadi kocapkeun pabeberang dina mangsa piisukaneun. Si dempet rek mulang cenah para mitra kalemburna ka ujung genteng. Palurah salametan heula syukuran kana baha kawasa yen mangkana tos disalametkeun tina marabahaya jeung musibah
nusokeuna ka umatna. Remeh prak mariung harita teh sabumi-bumi palurah ijab kabul heula. Hitung-hitung pakaulan atawa syukuran ka Allah Ta'ala. Mugi-mugi wae sing satrasna tumeras urang sadayana aya dina kasalametan jeung ditangtayungan kumantena. Teras palurah ngadua salamet saterusna para wargi sadaya sanggeus eta tumpengna dipura teras ku bibisul ki dibagikeun keur anu jadi tatanggana da keur tuangeun manah kapan aya sawadah deui palurah teh nyadiakeun. Hingga miwara tuang cena paramitra nikania oge kabisul ki atu kasararean waya didinya ke kaliwat oge kasiden. Sok engalah urang ngetaruang il sasarengan nyeta mama sejanya lametkeun atawa syukuran ka Allah Ta'ala. Rehing atu ama kali sadayana aya dina kasalametan jeung waras badan teu karaos gering sangkilang ngatos radalami, amin ya robbal alamin. Saur sadayana baritos mayunan sapiring sangu tumpeng ngutos direncangan ku endog meri sabeula kui kumeli opat beula goreng tempe dua bukur ari di tengah aya pingping hayam meni cikruh ku samara atuh geus kitu mah atuh manehanana sarerea para mitra ngucapkeun basmala breng we sadayana. Saeusi bumi pada taruang kalayan semu anu nikmatin pisan. Sabada taruang para mitra teras palurah tuang cau Ambon. Saatuh para wargi cau Ambon. Etang-etang bibilasna teras ngalintingkeun bako molek ku daun kawung anu leuleus. Hako daun kawung kolobotea rasa siroko diseungeut peleung gaseup nangebuel ka luhur. Minuhan tengah bumi. Malah masih hasep maju kadap jang badun gesarua sabada bibilas ku cau Ambon teras ngarok hasep namulak siga kareta api bae palurah sasauran kieu ujangnya isukan rek mulang ka lembur teh manawi cios teh aya bagelan mama bade ngeureuyeuh we enjing bade wangsul teh. Mama bade nyuhunkeun doa restuna we ti salira mama. Mudah-mudahan abdi salembet di perjalanan sing aya dina kasalametan. Enya. Mangga ade di jalannya sing caringcing pageu kancing, sing saringseung pageu iket. Da ieu ye. Bejana para rampung teh cenah beuki meuweuh. Alusna malah kudu ngayakeun pembersihan kalain kompak ulah saware-saware. Ya tos mama eta kasauran mama teh leres pisan. Cek si dempet, ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Satrasna harita teh para wargi sadaya. Atuh palurah nyarita deui. Tah ieu surat-suratna omat nyaujang samakeun nya ka aki. Omat pasikeun kitu lantaran surat penting. Ari badaratna mah aki jeung nini dihaturanan linggi kitu ka sinang barang. Sarupa palurah we kitu nya. Atuh sabada surat ditampa aku si dempet sep diasupkeun kana saku bajuna. Si dempet teras amitan ka sadayana ka palurah ka ibu lurah ka bisul ki komo ka nyimojang. Nyimojang sasalamanana menipageuh pisan.
Ari Ciramai Cipanon Nikania nyarios semu sisi mekeun. Kang, omatnya angkat ka dieu abdi teh ngaraos icaleun dikantunkeun ku engkang mah. Iya tuh junjunan, mugi sing sabar tawakal we insyaallah kapayun. Urang baris tiasa karempal deui. Pikeun salamina dugi ka urang midama kanggo turunan. Omat sing sabarnya sing ageung mana? Kang ning HP-nya. Oh, ngeliat naon? Minyak sisir jeng minyak, bisikan sonan lengan. Minyak pikir jeng niat, bisikan sonan lengannya. Wah, cek nyikan. Tengah mua-mua tiasa kan sonan di datang. Dari satu hu kena janji. Belak walu ge di para. Ngaramat kena hanjati. Sana jan akan wawu kakara uriat hayang hiji. Walera jangna dempet. Bari ciramai maneh nage da ngarasa teu kuat rek paturai jeng nyikannya. Si Bentang Sindang Barang. Hari perjalanan antara Sindang Barang teh para mitra sadaya. Nepi kalemurna teh nyaeta nyorang rupa-rupa jalan leutik, jalan ronaan katemah aya tegala. Nu pohara legana jeung panjangna nyaeta sok disebut Tenggal si Awat-Awat, nya di dinya pisan rampog-rampog nu margat mangsana teh. Ieu teh sok sering pikeun kajadian. Mesaban waktu ngaliwat ka Tegal eta sok aya nu dirampog. Ari teu bere teu dibere eta rampog ulah-ulah sok maehan da teu weleh ngagunakeun peso balati atawa bedog nu kacida seukeutna. Waktosna seep di para mitra, rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung nu judulna nyaeta si Dempet si Jago Rangket. Karangan Mang Otang dina bagian K27. Insyaallah enjing urang teraskeun dina bagian K28. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae Mang